Alhamdulillahirabbil alamin. Sumpingan tamu agungnya. Nuhun Gusti nu Maha Suci, mugi abdi-abdi sadaya nu hempak merbayaksa, hirup hurip satungkemning langit, waras waluya satakarening jagat, ragana nyawana pakayana lemah lemburna, rahaya katut pamarehan tahanana, nyanding kasampurnaan, bagja nu utama, salamet lahir tulukaning batin, salamet dunya lan akhirat. Alhamdulillah biasa ngiketkeun Pak Haji nya, Pak Haji anu kauningana dina ieu mah Mamang DH Manawi nya. Tah gitu, leluhur karuhun urang punika ti Pajajaran bubuka ti Banti Mataram, cirina tali paranti bukti panggeuing ati, budaya lan agama panghudang rasa jeung raga, sakami bandarasa nu sarua sabanda tur sariksa, Sri Suci rasa ya rasa ya Rasulullah. Gal gramiang hate nu tenang, prung gera lumaku dina tujuan anu.